Lele borak tuh. Tadi ngali. Mana pinjak? Kami sopan gitu udah ini resep ngalina nanti. Neng Ari ieu teh cengik teh kunaon nya maruragan? Bangun nama ieu teh kahujanan wae. Ya anya marurag wae seueur deh. Nya pugu ge rugi si bapak. Terus anu marurag kieu bade dikumahakeun atuh? Asok dicanakan we ka bumi kanggung nyama. Atuh raosnya atuh kudu meset? Nya nya eta. Seueur di marurag. Hayu ah urang pilarian ka belah ditu. Yuk. Cara regarnya emang buruk mudah sih harga ini mantap pasti duh siapa nih di rumah duluan teh hel kayak teh si Ganeng dia sarang sahanya bangun nama rencangan sakolana. Oh samparkan yuk yuk. Duh, iya, cengek tiga rada gede itu. Mungkin ingin metis. Alahnya, Pi. Masih dah, Pi. Ya, Pi! Yuk! Sabar bulan deui ieu nya kana panen. Digana kina itu teh. Sabarkeun entong. Sabarkeun entong. Sabarkeun utong, samperkeun, utong, samperkeun, utong. Hah, utong sih nah, tapi yang ngambil itu. Arek sakalian, urang teh minta maaf ka Neng Pina teh. Pokoknya mah urang janji, moal ngomong-ngomong cinta deui. Sugan we Neng Pina teh. Jadi tamakeun ka abi. Utong, samperkeun, utong, samperkeun. Entong sampurkeun ya. Ah. Aduh, iyo. Neng Tina teh keur ngulub. Iwung kitu. Aduh, karena bolotrok kitunya. Di mata kene.
pahit nih. Neng Tina pahit. Deg-degan, nyamper ke Neng Tina teh. Neng Tina minta maafnya, nya, aduh, itu kudu damah. Beda deh lo misalkan, Neng Tina teh minta maafnya. Ah, kacau gitu mah. Aing ragu-ragu. Adalah. Arek minta maaf kan Neng Tina teh. Dimaafkan mah. Neng atuh Neng jawab Neng, apa nama? Ah janji mau ngomong-ngomong di masalah kitanya. Kurang aja sih. Neng atuh Neng, i atau sana Neng. Neng, mana teh kunaon? Tiga makan dak teh. Wulan. Ari teteh nuju naon di dieu? Ieu nuju nganter rerencangan. Teteh bia hoyong ngiring atuh ge teu. Hayu-hayu wae. Oke. Tuh tinggal itu di baru. Oh, baru. Sarah joknya nih, emang pahit bangun nanti. Gia. Wah. Gia, itu sahanya. Mana? Wah, itu mencegana arek mau kecengek. Hampir tunggu, ayo. Cengeng.
Wah, ia bisa jadi barang bukti. Ya, saatnya mau teh. Nuka ada teka tinggali. Kita selalu saha. Ah, nyata iya senang teka tinggali. Asa kenal, iya teh kenal teh. Tah, nusahanya. Oh, iya mas kenal si Aska. Nah, Aina terus kumaha. Kurang uih, atuh yuk. Hayu, terus iya senang kumaha. Ah, canak we. Hayu. Har air rencangan dia ke mana? Duka atuh. Dia, Rahel. Arwih meureut. Epi, ayo burukeun. Neng, mana teh kunaon? Tadi sadari gogorowokan di luar. Lelaki saha eta teh? Ah, duka. Gelo meureun. Pantes nu gelo mah lulumpatan. Lain we nya anu bogoheun mah. Hah? Lain. Atuh, teu terkenal. Was mah ngebohong. Ade lawak kamu pokohan cek mamah ge. Eh kene tuh neng geulo teh, mamah masiun. Eh kene tuh aman mah aman. Gia, ayana badi kemana? Agia mau pada uihala we badi gantos aco. Satunya itu salah kill lain apa mending tong di dekatan wae gitunya. Ah, salah orang oge sih kagegeran teuing meureun. Coba lawan sakeun harita orang teh henteu ngomong kana yang pina teh. Kemarin ayah nanti mau kill. Tapi lah mau misalkan tadi obong ke orang penasaran. Ah, kita ulang-ulang nak. Tapi pugu hari kill mah. Berarti neng pinah teh emang badan terbobohan ke orang teh. Itu hanya rasaan saja teh. Ya, aduh, kayaknya. Kena itu lah. Bisa ulin deh jeneng pina, alhamdulillah. Nanti oke kena. Ah, mending kena mandi, enak malah.